ah kata si Taplek aing kamari eleh balap goblok teh. Ah, ngopi heula we ka si Taplek. Bukan aya barudak di dieu. Oh, telepon si Taplek anjing ku aing. Halo. Plek. Hah, sia gunul. Ayo urang ngopi ya sia. Iraha? Ayeuna heuh siap. Aing kadinya aing keur gabut, buang keur gabut. Aing kadinya tuh. Oh, sok urang di dagoan atuh ayeuna heuh. Aing OTW sia rem jadah, aing OTW, aing OTW, goreng patut. Anjing anjing. Gimana? Sok aing patut. Naon sia? Kopina mana atuh? Aya aya kopi ya sia. Nah dieu atuh. Kopi sia ngajedog we lima atuh. Berarti aing menang kamari. Goblok. Bae ah, rek menang rek laki bae aing mah dibikeun ka maneh ridho aing. Aing 55 lah. Keun bae lah. Cinta anjing aing. Heeh bae. Syukur atuh ari cinta mah. Ah, maneh eleh kamari nangtang ka aing eleh. Atuh keun bae eleh oge da beurat atuh urang mah tikus tuh geuningan apa maneh maneh geunah. Aing kitu. Ieu ngemeng-ngemeng sia ngajak ngopi kopina mana ieu? Ah ya, ieu kopi. Mana? Ngancan ditinju. Tinju lah tuh. Heuh hayu. Ayo. Heuh hayu atuh. Uduna ya. Aya di urang bae lah kabeh hayu. Ayo tuh. Nah, hayu gaskeun. Hayu atuh ngopi. Dah, bismillah, hari yang mendung, cuaca nu ngeunaheun pokona mah. Ngojek deui mung teu aya halangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, bismillah ngojek deui meskipun cuaca mendung masih corona. Jangkrik. Montong sok dikebrus wae sia teh kehed ah. Aing geus kalewatan batas anjing tingang. Mana imahna teh? Samaruk teh apal imahna aing. Ya Allah, ari abi dosa naon, meuni kuat labuh wae, ampun. Hah? Gimana nih, kunaon bebal, sia teh datang-datang. Ingong kehet. Datang-datang ya aing kamari labuh di balong nyeri ieu dada. Datang-datang dong, bauk sira aing, untung teu bengong teh kehet. Aing dendam ke maneh. Dendam kunaon, maneh? Tiap ngojek ka maneh dibawa aing musruk ke Jumadi. Kumaha aing nu penting mah teu ngarugikeun batur sia teh kehet ah. Aing nu rugi. Rugi naon? Mayar heueuh awak rungkad. Bakal sia awas panggil di jalan ku aing. Kaipak. Hah? Oke lah. Aing laun atuh sia ngopi. Heuh, tah siap. Teh goblok. Teh gejek guys sia. Lu kenal lu? Ngopi atuh. Baturan di dieu urang euy. Beneran ini. Hujan kieu mah ngeunah ngopinya. Di dieu. Heuh, sok we di dieu. Itu barituan mang saketik tuh. Bos, bos. Anjing keret ka mana sia? Aing udah King Kong anjing. Tukang saha? Tukang ojek teh euy. Aus maneh mah. Nah, kopi teh asin ih. Yo, kopi saha? Dirinya ya diri dia. Sok botak kunaon? Anjing. Hah? Subhanallah. Kieu lah ieu dek inum. Bruh. Malah awe-awe goblok sia mah meliput ka jiga nu teman awe iya naon sia. sajadah. Kau aya awewe goblok, awewe sia mah anjing. Kau aya awewe. Iya anjing. Goblok si anjing teh kaopna awewe nu geulis anjing baraseuh di baju aing euy. Ah anjing dah emang geulis ketang ku aing udah anjing ah awewe ieu. Hah? Aing anjing. Eh, kalian tuh pada kenapa? Ya, saya temen yang di belakang. Iya. Kayak Pak Udin ya? Iya. Sekarang apa Bapak Teteh teh? Magnum. Ntar aku beliin ya. Iya. Beliin dulu bentar teh. Eh, rokok. Kasih apa? Aduh, ah kenapa? Gak kenapa-napa? Eh, teh kan bukannya pesen Gojek tadi. Enggak, saya mau dijemput sama pacar saya. Kok siapa ya? Aduh, kenapa kamu teteh? Enggak gitu, mau nolongin dia. Oh, siapa dah? Salah pindah sebelah wae, goblok. Ayo kamu kenapa? Eh, iya. Enggak, maksudnya kamu kenapa? Kenapa ya? Tahu dia. Mana salah goblok pantat Aisyah anjing. Tuh si itu Aisyah. Goblok lain aing. Aing bangsat goblok tuh. Si itu abi matanya tenang naonnya taruhkeun si teteh aya. Kelawas ku aing mun beurit aya lain abi aya. Goblok cepuas motor anjing. Dasar ojek teh bener-bener kebalik. Oke. Makanya diam di rumah kan ada Bapak Udin. Ya kan tadi aku minta jemput sama kamu pengen keluar. Ih, Anjing teh bisa ha. tahu tuh, kurang jelas. Tukang ojek kamari. Bercanda ya. Tong kacang teh geuning sia. Nah, jadi syuting teh teu disangka-sangka hujan lur tah ieu pemainna tuh ngadagoan raas tah. Iya editing, sok perkenalan diri Ada atau apakah sia. dengan si Ocit bari mama ieu Cit apa Cit? Anjing, tadi yang mana atuh? Orang bro ieu. Orang bro. Pokoknya mah ada apakah dengan si ieu? Saya ke syuting Sunda Barbar lur. Ya. Semangat walaupun hujan bro. Tidak bisa diprediksi cuaca mah jadi ya hujan we. Tuh. Tai. Shoot nu kasabaraha ieu teh nu? Apa? Apa? Oh, lain shoot nu kasabaraha, oh, geus apa part 8 goblok. Kaopat, kaopat, Kaopat. Heeh. kaopat. Pokoknya mah lanjutkan, oke? Walaupun Shoot hujan. keempat, shoot keempat. Shoot keempat. Shoot keempat. Oke. Ay, alamak anjing tukang ojek nu kamari. Cakbor ke huluna. Beberapa kali lawok aing. Kenapa bisa? Cut. Cut. Oh, si teh banget cangkodo. Mas Perman? Mang naon, Mang? Bersihin segala nih. Jalan kau jalan nih. Anjing, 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 anjing. Tekop nol awewe siang goblok. Ai sia tekop nol awewe. Pasaran gitu anjing. Itu ai sia. Mana naon, naon? Dua, tilu. Si Melani ke mana anjing? Ah, siapa kangen ya? Coba tetangga. Lur, aya pemain anyar di Sunda Barbar, Teh Gia. Iya, iya, jadi iya. Andri Sujero. Andri Sujero. Giana Wulani Putri. Toke, toke, toke. Abdi sareng Ukad mah. Anjing. Bersama Iya. Si toke we ngasupna. Halo anjing. Siapa? Bluk. Eh, nyangket. Iya. Atur nuhun ka sadayana anu tos telepon. Lur, panjang umur. Kuota kali ini semoga kamu mendapatkan yang lebih wow. Seri sih ah.